Bismillahirrahmanirrahim. Wasunnah jeung disunatkeun pihi dina itu diuk. Ayal julusi tegesna dina itu diuk baina sajdataini antara dua kali sujud. Wa fi tasahudil awali jeung dina maca tahiyat anu awal. Tahiyat kahijinya. Wa jalsati istirahatin jeung dina diuk istirahat. Wa kadza jeung eta nya kitu deui cara jalsah fi tasahudin dina diuk tahiyat akhirin anu akhir. Inta'aquba lamun mah ngiring-ngiringan hu kana itu tasahud. Naon sujudu sahwin sujud sahwi iftir naon pail tiluhur iftirosun diuk iftiros bi ayya jalisa kalawan yen ngadiukeun si musolli ala ka'bi yusrohu kana mumuncangan suku kencana si musolli bi haitsul yali kalawan sakira-kira nyanding atawa adab naon zuhruha tonggongna itu yusrohu al ardo kana bumi wadian barina anu nyimpen kafaihi kana dua dampa leungeunna si musolli ala pakhdaihi dina luhureun dua pingpingna si musolli qoriban barina deket min rukbataihi tina dua tuurna musolli bihaitsu tusamituhuma kalawan sakira-kira meneran lempengna kana itu rukbataihi naon ru'usul asobi'i pirang-pirang tungtungna pirang-pirang ramo leungeuna si musolinya nasiron barina anu ngagelarkeun asobi'ahu ngagelarkeun teh mukakeun asobi'ahu kana ramona itu musolli qailan barina anu maca atawa anu ngucap Robbighfirli ila akhirih. Robbighfirli kana lafad Robbighfirli ila akhirih nepi ka akhirna itu Robbighfirli. Naon akhirna Robbighfirli teh tati matuhu ari sampurnana itu Robbighfirli eta warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini nepi ka dinya teh. Warhamni sareng lafad warhamni. Warhamni mugi Gusti mugi mikawalas Gusti nika abdi wajburni sareng muga nyugihkeun Gusti nika abdi warfa sareng muga ngaluhurkeun Gusti nika abdi warzuk sareng muga ngarizkian Gusti nika abdi wahdi sareng muga maparin pituduh Gusti nika abdi waafi sareng muga ngaraksa Gusti nika abdi kikituan teh lil ittibai karena turut kana pada melah Nabi. Wa yukrahu jeung dimakruh kenaun lafad igfirli lafad igfirli salasan kalawan tilu balikan igfirli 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 tuluy wa sunnah jeung disunat kenaun jal satu istirahatin diuk istirahat dina sabada sujud dua bi qadril julusi kalawan sakadar diuk baina sajdataini di antara dua kali sujud lil itibai karena turut ke Kanjeng Nabi. Walau finaplin jeung sanajan bukti si musolli teh eta dina salat sunat. Wa in taroka jeung sanajan ninggalkeun hak kana itu jalsa saha al-imamu imam hilapan barina nyulayaan lisaihina ka guru urang sadayana Ibnu Hajar kituna telik yamin karna nangtung aili ajlihi tegesna karna arah-arahna itu kiam an sujudin tina sujudna si musolli ligoiri tilawatin karna lian bacaan wa yusanu jeung disunatkeun naon intimadun tategenan alias neken ala batni kafaihi kana beuteung dua dampa leungeunna si musolli piqiamin dina nangtung min sujudin dina sujud wa qu'udin jeung tina diuk watasi'uha beresnya.